PT PLN Persero G medakeun deui promo diskon ka tempat ibadah anu boga karep nambah daya listrik ngaliwatan program Ramadan Berkah 2023. Eta promo teh mangrupa nyiagakeun harga spesial nyaeta Rp150.000 pikeun waragad nambah daya listrik tepi ka 5.500 volt ampere. Dina bulan suci Ramadan 1444 Hijriah Kiwari, perusahaan listrik negara PT PLN Persero medalkan di promo diskon ke pelanggan kelawan kategori rumah ibadah anu boga karep nambah daya listrik ngaliwatan program Ramadan Berkah 2023. Eta promo teh mangrupa ketak nyagakeun harga spesial nyata Rp150.000 pikeun waragad nambah daya listrik tepi ka 5.500 volt ampere anu bisa diakses ngaliwatan aplikasi PLN Mobile. Manajer Komunikasi dan TJSL PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat Dindin Mulyadi nandeskeun eta program Ramadan Berkah tahun 2023 teh pikeun nyagakeun rasa betah turta tumaninah masyarakat dina ngalakonan ibadah tan kudu ngarasa lawang kurangan daya listrik. Dalam momen bulan Ramadan ini, PLN juga memberikan diskon tambah daya bagi rumah ibadah sehingga masyarakat bisa beribadah dengan lebih nyaman tanpa harus khawatir kekurangan daya listrik. Upama nyoko karena harga normal, warga tambah daya pikeun tempat ibadah teh dimimiti 450 volt ampere kana 5.500 volt ampere gedena Rp4.883.450. Sedangkan dina program Ramadan Berkah Kiwari, pelanggan tempat ibadah ukur cukup mayar Rp150.000. Yuana Kurniawan, Bandung TV.